hirup dia udah Bang Emo. Ayeuna geus poe naon deui ieu teh Bang teh? Ayeuna teh geus poe Rebo deui nya. Ayeuna teh geus bagian setor deui meureun nya euy. Jiga Bang Emo itu teh karak mah diomongkeun. Kayaknya heula jadi buntung, arek balik heula. Dedek, Bang Emo. Ayeuna bagian setor. Gimana duitna gerak eueuh. Cicing ya, bingung orang tuh. Cicing. Bu, kumaha ieu teh? Mangga nunggak wae. Can aya duitna. Saya mah nggak mau tahu, pokoknya apa ya kudu aya. Sok ditungguan dugi ka Isa oge. Ke heula atuh, ke urang neangan heula. Ya udahlah sok ditungguin. Heueuh jagoan, urang aek neangan heula duitna. Kemana geuning arana euy? Berarti aman. Sabenerna teh nepi ka Isa oge moal dibayar daeuh duitna. Sia teh dala-dala. Atuh maaf panik. Atuh maaf panik. Balik camnya petugas teh. Geuing atuh tinggal balik ting encan euy. Geuning di dari ya. Tadi kamarana ningakeun urang sorangan, baru mah ngecebrek sorangan. Urang carekan ku Bang Emok oge. Pan urang mah hayang modal. Heeh, urang ge sarua geus geuning ngalinyet beuteung hayang ngacai. Urang ditungguan ku Bang Emok nepi ka Isa. Wah, piraku teh ka Isa ieu teh? Wah, anu nungguan keneh. Coba urang meriksakeun. Ayo. Si ibu mah Aya keneh. Bener ya teh? Mana? kamana si ibu geus bula di kieu urang geura aduh dipelak bener. Urang beneran. Oh, gitu kumaha nya teh? Berarti kumaha? Ayo Waduh, apaan itu? Ganandeng sekali. Oh, jadi kalian teh di Sararini saya tungguin dari tadi teh. Dung, awas ya dong, ngalah kelapa. Dulu tuh kelapana, tuh dong kelapana dong. Dan itu nu aki orang tuh. Wah, wah, ayo, awa, yuk, belokna. Wah, parete marejeuna ieu euy. Tek panenna tere. Tapi panas ya cuaca. Jika kudu ngarisakeun kalapa heula tah ka belah dinya euy kamari mah katempo karolot. Ngaladuwegan heula kedeung gaya. Bener eta mah ngamek. Moal eta mah nu aki urang sok ke ala. Luhur. Aduh, geuning geus aya ya, sanu ngalak kalapa. Buah-buah di arala ieu. Aduh, aya nu bogana euy. Ah. Hei, kalapa aing di ala di tasa eta. Mas, cenah tadi nu pirang amat. Cek saha sia teh aki naon? Amat sia teh. Ah, dituar ku aing gara kalapa teh yeuh.